Nah, biar tahu lelembangan saya, subscribe dulu. Seru-seruan bareng si kami, oke? Akhirna nepi oge di pos terakhir, cuy. Lah, si tangkorak Niko, ongko nyaho jalur. Bedebah, kuduna geus nepi tadi hayo we muter di dieu. Untung ada Bang Gopar yang udah pengalaman naik turun gunung. Keren. Iya nih, Bang Niko payah. Susan kan jadi takut ntar diterkam macan. Lah, ieu salah maraneh, loba ngaromong kasar, jadi we disasarkeun ku nu goib. Coba ngado nyalahkeun aing, main Mobile Legend oge buta map, komo naik gunung. Aing mah lelah ati, nepi ka hitut hayo we nyalahkeun aing. Ku aing asupan geras ya. Hayang kopi jeung bakal kakayam. Aing hayang seblak. Aduh, Bunga takut. Ih, serem, Bang Akew sama Bang Ojo kemasukan. Tolong, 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 tolong. Nah, bisa kasurupan kieu, pasti ngaromong sompral. Tuh kan, cek aing oge. Ki, kumaha ieu, tulungan atuh, Ki. Beres, biasa weh biayana ditransfer. Beres, Ki. Sok mundur kabehanana. Berisi adalah kosong, kosong adalah berisi. Setan-setan nyingkah kabeh. Kunaon aing dak? Yah, ngadon kasurupan. Geus, ayeuna mah lanjutkeun tereh ka puncak tuh. Hayu gaskeun dak, angker euy di dieu mah. Tuh, Cong, geus ditransfer. Madep, Ki. Ocong hayang naon? Biasa we udud jeung cikopi. Alah, bala-bala we tilu. Ari Nyi Kunti hayang naon? Urang mah hayang kabaya, bosan di daster wae. Hareudang.